Aya hiji awewe geulis, terang kana geulis. Eta awewe keur mah geulis katamah bisa ngaji. Teu daek katemong pameunteuna lamun lain ku salakina. Teu bisa katemong, Pak, anggota badannya terkecuali oleh suami. Suami. Itu hiji awewe patuh sieun ka Allah. Lamun teu salah, sim kuring meunang ieu riwayat dina kitab Ghurratun Nasihin. Ai salakina tukang bakul, terang kana bakul. Tukang boboko, loa, hihit tah anu aya tah dieu tadi geber-geber. Ai pamajikanana sobar tawakal ka Allah. Pala hadirin. Ai tukang bakul dagangna ka pasar, lamun geus meunang sakilo beas balik. Asal meunang sakilo beas mulih. Ditaros ku bojona, saur bojona kan. Naon sababna akang lamun geus meunang sakilo beas balik? Dijawab ku salakina, ieu basana Neng. Sok sieun teu kaboro salat berjamaah zuhur. Kahiji. Nomor kaduana akang teh nyaah ka Neng, Neng beusi lapar manten. Eta hiji lalaki ku patuh kana urusan ibadah. Lain sieun ka panerian waktu zuhur, sieun ka panerian berjamaah zuhur. Ai urang sok berjamaah lamun salat sok. Syukur we. Para sadere. Anu akhirna kumaha? Tiap dinten ngan kitu we eta si jalmi teh. Asal meunang sakilo beas. Mulih sebab sieun teu kaboro salat berjamaah zuhur. Barang dina hiji waktu para saderek ieu si jalma teh tukang bakul, tukang boboko can meunang beas. Aturan geus balik can bisa balik. Ku sebab can meunang be. Pamajikanana aturan geus dahar can dahar. Salakina aturan geus balik can balik. Eta pamajikanana apa daekeun ceurik awong-awongan atawa nanyakeun ka tatanggana salaki kuring di mana ayana henteu. Kulantaran sobar tawakal ka Allah. Asup we ka kamar sadere. Aneprok di kamar bari ngadua ka Allah Gusti. Muga nyalametkeun kacaroge abdi. Gusti muga nyalametkeun kacaroge abdi. Gusti muga masihan kasobaran kacaroge abdi. Aturan tos mulih teu acan tiasa mulih. Ngadua ka Allah Pak, hiji istri anu sobar tawakal. Panai urang mah nya sok teu kaopan telat seutik nyebunya. Hawana teh ambek we kacaroge. Kaunggal tatangga ge meuni sokna nanyakeun. Ya, Mang, teu manggih bapana barudak. Keur naon kitu geus beurang kieu can mulih? Ai salakina dulur anu aya di pasar lantaran can meunang beas. Ceurik deui ngadua ka Allah. Gusti muga masihan kapiatan kacaroge abdi. Gusti muga masihan kasobaran. Aturan abdi tos mulih. Ayeuna teu acan tiasa mulih. Kapaksa eta si tukang boboko tea salat berjamaah zuhur di masjid nu aya di pasar. Barang beres netepan para sadere.
sobar we tukang bobok tawakal ka Allah. Teu kacaritakeun si tukang bobok, kacaritakeun pamajikanana nu geulis nu aya di imah. Aya romongan pamuda-pamuda. Cek romongan pamuda-pamuda barudak eta nu boga imah teh geulis. Ngan teu bisa nemongkeun pamenteuna lamun lain kasalakina. Ayeuna aya kasempetan salakina eueuh balik. Beuteungna lapareun. Urang bawakeun kadaharan, mau tidak mau jelema lapar moal teu kaluar, temong kageulisanana. Pikiran pemuda ieu. Bener cocok cenah Pak. Kuring ge hayang nyaho kana kageulisan eta awewe. Maleser kadaharan eta barudak pamuda teh anu marahal. Eta kadaharan teh dibawa ku pamuda nu karaset ka imah nu geulis. Barang dongkap ka bumina eta barudak pamuda nyangakeun uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nemalan di jero we sadiri. Sugan katemong henteu. Punten we cenah nu kasep pamuda-pamuda aya naon dongkap ka bumi teteh teh aya naon? Jawab pamuda-pamuda nyangakeun oleh-oleh hatur lumayan. Suami teteh teh aya mulih. Bilihkan barang dahar mangga katuangan nyangakeun teh. Kumaha eta nu geulis? Diperhitungkeun. Sanajan beuteung aing lapar aing kaluar tanpa izin teh nu jadi salaki dituntut aing ku Allah. Teu sanget tanpa izin ti salah. Jeung aing cacahan jeung nu lain mahram suraseuri kumaha hukumna? Ah lapar mah lapar we cek nu geulis teu sanggup. Nemalan we di jero ngirim surat kaluar. Nu kasep pamuda katampi ku dua panangan ngan ceuceu sanes nampik canak deui we kadahara. Sanaos akangna teu mulih ge patuangan mecekak sama sakali. Marulih deui we barudak pamuda teneh nyobuuk salamar salamar acak. Sumawona kana anggaotana eta nu geu mulih. Eta awewe tanpa izin ti salaki teu wani keluar. Ai urang sok kitu ibu sadayana. Derek-dak-derek-dak we urang menyeh. Heeh, ibu ngaku kabehan di Bogor ge kitu. Tanpa izin, guarak-guarak bae. Ieu mah henteu. Laju salakina ge bener ai itu mah secara urang. Pantes teuing pamajikan sok cara menta izin urangna ge sok neor. Pamajikan mah ngap-ngapan urang mah gapleh sapeupeuting. Terkadang ngoloyor ka bioskop. Bener gitu. Ieu mah tukang bakul pamajikanana keur mah geulis katama sobar bener lalakina oge. Kulantaran hayang beunang beas kapaksa ieu si tukang boboko ngider. Mawa tanggungan anu sakitu gedena Pak, loa boboko nyiru cecempeh macam-macam. Ngaracak we cipanona turun sedih. Sambil manehna sedih inget we kana maca selawat. Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa tin yaqin aghyar wa miftahi babil yasha sayyidina
Muhammadinil Muhtar wa alihil afham wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibdoli gareot gareot teteh lamun tos nyana eta shalawat Muhtar tinggalikeun bandungkeun bandungannya. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atil yaqin agyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Muhtar wa ashabil ahyar adatani amilahi wa ibdoli kulantaran kesang luut leet panas si tukang bakul tengarur anapun tangkal korma ngearbe maca sholawat sedih sayang gera balik kemana yang ngider pak. Ay barang nyileuk ka beulah wetan aya gedong 7 tingkat. Ay nu boga imah geulis lengoh. Kita nyogidigna meni gidig ringit. Kita nyolengkahna lengkah perak tepatna meni singkertit. Ceuk nu bohong teh mah metak ti soledad kutu dijalikeuh tuma. Geulis gedong nama ni 7 tingkat. Kadenge suara tukang boboko manggil babuna bibi. Suara saha iku raos-raos teuing. Duka teuing cenah nen bibi mah teu gaduh reureungeun. Geura bibi kupingkeun ieu. Ngear we si tukang boboko teh pa. Ya Allah, bibi itu geuning tuh jalmina. Mana nen tuh keur ngiuhan? Oh, leres tukang boboko. Bibi panggil cing neng rek balanja kitu. Panggil ku si babu, "Mang, podio euy. Mang, euy, podio." Alhamdulillah. Cek tukang boboko aya 2 liter mah. Sagala rupa ge air rajin mah aya we. Gareot tanggungan di bawah pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Calik mama. Sanes ibu nu rek balanja mah neng cenah aya nu geulis di kamar ayana. Urang laporan heula nya mah bangga cenah ibu. Neng kula. Tukang bakul tos aya di payun mangga bade balanja mah alesan tanu geulis pokna teh bibi bejakeun ka tukang bakul neng teu damang ai meser mah bade wayahna we ka tukang bakul teraskeun we kalepet tanggungan canak kitu bi kalayor si babu teh mama kula punten we neng tepati dama ai balanya mah bade piwarang teras we kalebet tanggungan di canak mah masya Allah cek tukang bakul menya dagang ka jero imah bibi alah wayahna we mamang kudu nulung kanu butuh narang kanu susah wayahna we aduh gila kaya ai teu daek hayang geura balik ya hayang geura meunang beas. Ah, apa boleh buat geus lah. Punten, korosa beudi bawa ka jero. Tanggungan. Datang ka jero gedong tukang bakul ngahuleng we. Ye kunaon aing jadi mastar di jero imah ye. Asa ngimpi. Mama, tunggu di sini ya. Iya, Bu. Laporan deui si babu kanu geulis neng mangga tos aya di lebet ayeuna mah. Alasan deui bae. Mamang
Neng damang teu damangna teh wales. Nyangkin repot teu tiasa mapah-mapah acan. Wayahna wae ka tukang bakul bibi teraskeun ka kamar. Masyaallah. Balik deui si babu mah. Mamang, neng teu tiasa mapah. Gak bisa jalan cek Melayu. Di warang teras wae ka kamar mama. Masya Allah. Kamar mana bi? Kada gelo menyadagang ka kamar. Mungkin tanggungan kaluar-luar segala. Waduh. Wayah na wae mama. Aduh, aitu daek. Aing mual menang beas. Ah, pa boleh buat geus. Punten porosa beka kamar. Eta datang ka kamar bingung tukang bakul asa ngimpi asa ngalinur kunon jadi aing ngider ka hareupeun tempat tidur. Mangga we tanggungan ngabegege hareupeun ranjang geura pikiran. Eta nu geulis barang nenyo tukang baboboko geus ka kamar luncat nubruk panto cetrek ngoncikeun panto. Si horeng nu geulis bogoheun tukang bakul teu ngeuh. Numetak urang oge wayahna, numetak dina pangajian awewe jeung lalaki nu lain mahram sok dipisah. Beusi teu ngeuh model kitu. Alah Pak Ustad, pan abdi mah budak tarawan keneh ngahiji ge jeung aki-aki nu geus kolot sapirakuna. Heueuh, ai maneh manu parawan moal bogoh ka aki-aki beuting mah aki-aki meletet bae ka maneh kitu. Saha nu nyaho? Bener ya banya. Ieu ge tukang bakul teu eueuh si horeng nu geulis bogoh. Bogoh. Ai pokna teh nu geulis mamang banjar karang panglayungan anyar pinangin. Di mana kawit dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan mamang? Tungkul wae tukang bakul. Nemalan di bulak kulon. Oh, di paling kulon tos lami mamang icalan. Tingong ora. Amek meureun. Sugan ngareret kanu geulis najis tungkul we. Mamang. Campura we nengnya. Hay ieu bobokos sabaraha artos mamang? Alah 100 neng. 200 we nya mamang. Alhamdulillah. Cek tukang bakul ngegemol aing balik ieu. Titah 100 make rek mayar 2. Ieu loa sabar duit mama? 200 neng. Alah 400 we nya. Alhamdulillah. Kipas ieu, kipas hihit da. Sabaraha mama? Alah paling ge 25 nen 50 nya mah alhamdulillah sadayana dileuwihan bae cek nu geulis ayeuna mah kieu mamang neng balanya moal tanggung satanggungan bae kabeh sabaraha ye mun cara duit ayeuna mah paling 5.000an neng alah 10.000 we nya mah alhamdulillah mangga nyangakeun sing awet di angona geulis mamang nampi artos cek nu geulis moal waka dibayar neng rek nanya heula mamang lamun geus dibayar nek terus ka mana mang ye cek tukang bakul nek bali hay kitu cek nu geulis mang saya bobo heula we sakedap mang tukang bakul teu eueuh tetep we ngajawab mamang mah tara hees di beurang neng mamang mah sok keliling we cenah ngider tara tunuh mamang mah tara alah si mamang mah kos budak leutik teu daek sare ge sare-sarekeun we cenah mamang ye ke tukang bakul ai molotot bae kumaha heesna teu tunuh mamang mah henteu. Alah si mamang mah meni teu ngarti cek nu geulis. Terus terang we mamang neng rek blak-blakan mah. Blak-blakan naon cek tukang bakul? Kieu mamang neng teh saleresna. Hoyong bobo sasarengan jeung mamang di dieu.
Hayang bobo sesarengan mah, kumaha yeun mah hiji lalaki nu iman mah. Barang adenge kecap nu kitu eta awewe hayang sare babarengan, kumaha si tukang pakul lalaki nu iman ka Allah. Ngujur cipanon ceuri. Basana geulis mamang mah asa rapet bumi jeung langit. Naha anjeun teu syukur kana kanikmatan ti Allah dibere kagelisan sakitu geulisna. Gedong sakieu men pereng kalah kanek wani ngarempak larangan Allah Gusti, geulis mamang mah teu sanggup. Sampai paeh mamang teh. Alah mamang paeh mah kumaha engke? Daek teu. Keukeuh tukang bakul mamang teu sanggup ngarempak larangan Gusti. Suka keneh paeh mamang lillahi ta'ala. Mamang paeh mah kumaha engke? Daek teu. Keukeuh tukang bakul teu kersapa. Hiji lalaki nu iman. Anu akhirna eta nu geulis ngagoda terus-terusan ka eta lalaki. Ana bereset sataranjang mah buleungkeukeun. Bereset sataranjang. Kumaha ieu si lalaki peureum? Peureum si tukang bakul. Mun urang ngabenta eta. Peureum. Sieun ka Allah. Mun urang ngabenta. Tukang bakul mah peureum sieun ka Allah dulu. Mamang daek kita lillahi ta'ala sampai mati tidak mau. Tetep. Pinter nu geulis. Cek nu geulis lamun mamang embung ka Neng, nek dicilakakeun ku Neng. Pikiran tukang bakul sot cilakakeun gelut wani aing. Nyilakakeun kumaha? Mamang lamun embung ka Neng, Neng rek jejeritan cek nu geulis. Tatangga Neng mah teu dararatang. Aya naon, aya naon. Ku Neng rek dibejakeun mamang beleguk ngider atuh ka kamar. Ayo. Wah. Wah, bahaya deh. Babak belur geus aing ieu. Tatanggana moal ngarti, eueuh di dituna dagang ka kamar. Wah, brabe. Ya awewe pinter ya awewe. Neng. Pan mamang mah di piwarangku Neng ka kamar sumuhun. Piwarangku Neng. Ngan lamun mamang ngalaksanakeun kana kahoyong Neng salamet, lamun embung tenyokeun ieu. Tatangga mah teu rabeng. Aya naon ku Neng rek dibejakeun eueuh ti dituna beleguk ieu jelema asup ka kamar ieu. Hayo. Waduh brabe geus. Cilaka cek tukang bakul. Geulis. Cek tukang bakul ulah wae ka jejeritan, insyaallah mamang sanggup ngan hoyong siram heula. Piraku mamang kesang luut leet kudu sare jeung nu geulis. Oh, jadi mamang hoyong mani heula, Neng. Heuh, teu nanaon da aya kamar mani. Hayu geura bubuka. Pake celana buntung, kaos buntung, diasupkeun ka kamar. Cetrek dikonci bibi beusi lolos kunci. Tukang bakul lain hayang mani, pala saderek ngajerit, maratan langit muntang ka Allah, lain hayang mani neangan jalan. Kumbung ngarumpak larangan. Ti jero hayang kalu kitu lalaki nu iman mah ai ti urang mah lain ti luar hayang ka jero. Wah. Anak pamajikan mah ditinggalkeun. Bener kitu bener. Kasebelasan setan nyerobot mah. Tukang bakul mah ku sebab kasebelasan iman Islamna kuat ti jero hayang kalu urang mah lolobana ti luar hayang ka jero. Wah berabe. Pala saderek teu aya jalan kapasa dibongkar yeuh. Mun cara ayeuna mah internet. Bongkar. Hanya bisa kana tingkat anu kadua. Dina tingkat nu kadua sama sakali teu aya lawang ngunci kabeh. Kapasa manehna gagarayangan kana tingkat anu katilu. Nu katilu tingkat sama sakali teu aya lawang. Manehna naik deui kana tingkat nu kaopat.
Barang datang na tingkat nu kaopat teu aya janela nu molongo teu aya panton molongo. Langsung kana tingkat nu kalima sampai ka tingkat nu katu tetep teu aya lah. Teu aya lawang. Ngan aya lobang angin terang kana lobang angin. Erang-erang. Ieu erang-erang teh agung pah, gede. Besar cek Malayu. Diuji ku tukang bakul lamun aing asup kana lobang angin bisa asup. Ngan iradana kahanap masya Allah. Moal kurang ti 250 meter. Kurma eta imah luhur 7 tingkat katambah jurang kabelah ieu. Batu teu aya naon-naon. Diperhitungkeun ku tukang bakul acak-acakan awak aing. Kumaha perhitungan kasebelasan iman Islam daripada aing hees jeung nu geulis tanpa pertikahan suka keneh ngarak-rak iman lillah kita. Kasebelasan iman Islam kuat pak. Suka keneh raga daripada hees jeung nu geulis tanpa pertikahan kitu nu iman geulis kampura. Gusti muga ngahampura dosa nu ageung jeung nu alit tega dulur ngaragradkeun maneh. Gusti muga nang tayungan muga netepkeun kana iman Islam abdi lol. Soloyong kolema. Kokolemaran tukang baku ragad tina era. Utusan ti Allah malaikat langsung. Allah utus malaikat. Malaikat sangat tukang bakul. Manusia nu iman ka Allah urusan Allah pak. Lamun manusia nu teu iman ka Allah itu bukan urusan Allah. Kolemar, kolemar. Model dihapit ku malaikat, iragak model air agak galaunan pan model. Kolemar, kolemar, sakumaha kahanap datang dekos manukeun teu celek we kana batu. Persis manukeun sugan ngajolong jong, sugan rieun sama sakali. Alhamdulillah Gusti, Gusti mah kawasa. Ragrag sakitu luhurna Gusti nyalametkeun. Alhamdulillah abdi salama. Nu geulis teu iman anjeun aya kitu mah ka Allah geulis-geulis. Cek tukang bakul arokaya aing salamet ngan tanggungan tinggaleun. Waduh, berabe. Tanggungan. Si horeng nu geulis nangis pajeng babu. Bibi ka mana ye si mama? Duka teuing ne. Coba dipilari terus sama sakali teu aya. Ai ditempot teh kana janela, ya Allah bibi itu geuning tuh dihanap geus aya. Mamang teu sangka si mamang aya dihanap mah. Hiji lalaki anu bener-bener iman ka Allah. Jalan mana mamang? Nemalan tukang bakul tihanap kana erang-erang. Bingung kana erang-erang. Neng, ka kupingna cenah kana erang-erang. Bingung bibi mah. Mama hampura neng dunya akhirat. Si horeng hi mamang mah hiji lalaki anu bener-bener iman ka Allah. Mama, ai teu kersa mah bobo jeung neng teu naon-naon cek nu geulis. Da neng mah ngajak oge lain sabenerna keur nyoba kana kakiatan iman mang terhadap Allah. Teu naon-naon teu kersa mah mama ngan ieu tanggungan bawa yeuh. Nemalan tukang bakul neng jariah wae. Mangawe ikhlas mamang pake sadayana ne. Jariah we. Ngekrek we menehna balik. Daripada menang duit kalah katanggungan di jariah. Jariah kan ikhlas mamang. Sebab mamang ngaran-ngaran asup maka kamar deh teh sanggup neng sian dikerem duit. Ngekrek we.
Cola mun model urang ge kitu. Duit nu aya minangkana isuk pageto dibawa ka katua masjid ye kebangunan Pak mangawe ye daripada kukuring dibalik dibabalik ke masjid mung sok cin pake cepenope di anu. Sokin pake gapwe mung uing geus jadiahkeun bagis lah. Bener kitu bener. Hop jariah bae daripada kuring ka kamar deui mesin dikerem deui. Hop kuring jariah bae kana duit daripada kukuring dibawa di meduka ka mana bae duit bakal datang. Bener kitu. Tapi di jariahkeun mah geus puduhnya nyangsang. Leres kitu nya, Pak. Tukang bakul tanggungan tinggaleun, baju tinggaleun beas teu saleter-leteran. Ucur we Cipanon inget ka bojone ngahariring sapanjang jalan emut kanu gelis kieu ngahariringna dana tiwa qadilna kikal batri ajmala fadola puati pil hawakimu zolila kitu bahasa Arabna ai sunana kieu sunakeun ulah. Duh neng geuning teu nyana geulis lir bulan purnama jadi buah ati anami dedeh ka bina-bina mun teu emut kana kodar tinangtos anak teh sasar aduh neng masing kasobar emut ke nasib jeung kodar kitu we tukang bakul jeung teuing aya nu ngagoda nu leuwih geulis ge inget we ka mana si kucrit mah di imah teu kagoda kitu dana tiwa qadilna kikal badri ajmala fadolat puadi pil hawakimu zolila duh neng geuning teu nyana geulis lir bulan purnama jadi buah ati anami dedeh ka bina-bina mun teu emut kana kodar tinangtos anak teh sasar aduh neng masing kasobar emut ke nasib jeung kodar ngeunah pantainya Pak daripada lagu awi ngaramat mengenahan eta teh urang ge lamun memek sare ngawihan mana budak di tempat tidur ngeunaheun eta barang dongkap ka bumi hampir waktu maghrib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta nu geulis di enjing candahar beuteung kosong. Sugan jemerut bapak. Eta mah nu geulis. Keur mah geulis meunang dangdos alangah elenge Pak. Bari pupun tayangan kacaroge. Dedeh teuing Kang, Neng Hampura dunya akhirat bilih aya kalepatan. Gusti teu dahar sapoe eta moro salaki mentak di kabitang. Damang Kang, alhamdulillah. Tos tuang Neng teu acan. Lapar meureun. Lapar henteu, teu lapar henteu Kang. Sedeng we cenah kitu. Kusobar, tapi lamun urang kaum ibu di urang wah tulak panto joget geus. Ayuh modar ku aing eh. Eta mah nu geulis ih ku sobar ditahan we amarah teh kalah ka ngabebe nyokeun Kang ai tanggungan ka mana cek tukang bakul neng ulah loba omong ai urusan tanggungan mah kumaha engke we tos salat magrib rame lalakon tanggungan mah. Oh, jadi rame Kang, pabeulit geus deh tanggungan mah. Engke we dibejakeun ku Akang teu salat magrib. Hayu sakedap deui ge urang salat ye. Cek nu geulis Kang, salat oge sok sieun teu husu. Aye di dapur teu ngebul mah. Nya cek salakina kumaha atuh teu aya olah keuneun geulis. Kieu cenah Kang.
sanaos teu aya olah keuneun ge urang ngejoat we cenah nya. Ceuk salakina Neng keusik eta mah jeung batu. Sumuhun da ieu mah keur lalagaan ieu Kang mamasakan. Atuh moal empuk-empuk 3 taun ge. Kumaha empukna? Sawios Kang da ngejoan. Heuh atuh Neng. Dituruban ku boboko meni asa jiga nya nyangupa ngebul bese engnya bener we cik salakina regreg urang sholat yu terus netepan maghrib berjamaah jeng salakina barang beres berjamaah eta sholat tatangana pareum lampu Neng bibi pareum lampu nyuhunkeun seuneu geulis katingalina si Neng maolah kene sumuhun bibi mangawe nyanak nyalira da teu dikonci abdi mah ka pameng nuju wirida punten we atuh Neng mangga bibi geret teu dibukakeun panto barang dibukakeun panto leuleus si bibi teu bisa leumpah sangu wadas ngagolak dina asupan ieu dihanap meni sakumaha kasur mah ngeburial we sangu teh jeung daging meunang ngeureutan insan surullah hayan surku dauhan Allah lamun sia nulungan kana agama aing pasti aing nulungan ceuk Allah kadaangan ti surga dipahekeun kana asupan urang modelna lamun bener nulungan kana agama Allah ieu masjid nepi ka angeus karena Allah ikhlas Allah teu bingungan rek ngadatangkeun rezeki duka di mana bae. Wayarzuqu min haitsu la yahtasib. Rezeki nu teu disangka-sangka bakal didatangkeun ka jelema anu bener-bener nguruskeun kana agama Allah. Atuh si bibi meni gogoakan Neng, ya Allah ya Rabbi. Aye boga milih ka bibi meni teu noel-noel. Ieu beas bodas amat Neng di mana balanjana Neng. Wah, cik salakina berengsek ye si bibi ye. Neng, nyinirin nama kita tu si bibi. Sabalikna bodas ye teh. Neng si make ngengejoan ye. Aduh, isin amat ye si bibi nyiniran. Bibi ulah loba omong ti kolong balanjana. Aduh, Neng, daknya, aduh, ya daging, gelede, toing, gelis, ngurut tanana, wah, batu, mual salah, cik salah, gila ya, waduh. Be, mual empuk, dagingna, hese. Ulah-ulah, riweh-riweh, bibi. Neng, Neng, bekek. Atuh nu gelis, jeung salah, gila, siling sedekeun we, Kang. Ayo, tiangkut, tumbu, ayo, kan itu, ah. Akang mah izin, alah, Neng mah komo, Kang. Neng sih ngejoan. Izin, ya. Ayo, Neng mah moal izin. Akang mah izin, mah. Neng teh kewajiban Akang. Jika ditu teangkan ku Neng, Neng mah moal izin. Go goreng we Akang ke naon-naon. Senang Akang di go goreng. Bejakun Akang ke temaju usaha beku. Itu batu gede kejo terus, itu hai kejo dah. Eta nu geulis kokoronangan manehanna bari ngucur cipanuh bibi ulah diopenan rumaos Neng mah jalmi teu gaduh bi kumaha atuh da teu gaduhna naon Neng ya Allah ye engal daging aragong teuing emeh bibi piraku aya daging bi kadieu geulis barang dongkap leres kadaangan ti surga ku Allah tibaheuna sebab berkaluargana bener-bener patuh. Nu geulis lulus ujianana kajenteng beuteung kosong aya nu mere kadaharan teu wani tanpa izin ti salah tidak berani keluar tanpa izin dari suami. Salakina kitu deui lulumpatan mudag-mudag sebab sieun tinggaleun salat berjamaah do kitu batur mah di Mekah geuna pika ayeuna kitu jam 10 geus lalumpatan ka masjid 2 jam deui hay urang mah ibadah ka Allah unggal poe waktu resan anu dipake nek kumaha meunang pitulung atuh ti Allah ibadah ka Allah waktu resan anu dipake
Nges kadenya bedung kalah ka ngopi dulu. Kumaha engke we salat zuhur mah restan ngopi. Aya nu ka pasar heula. Hayu. Aya nu dahar heula. Nges nepi kana jam 2 lain buburu ka masjid ngarokok heula. Kumaha engke we salat zuhur mah restan ngarokok. Beres ngarokok aya keneh bae yeuh heula. Setengah tilu kakara Allahu Akbar. Restana waktu nu dipake ibadah ka Allah. Batur mah jam 12 waktu zuhur jam 10 geus datang. Eta ngaranna cinta. Teu beda urang ka kabogoh, kabogoh mesen di Cililitan atawa di Lapang Banteng jam 12. Ai bener cinta mah jam 11 urang geus nongkrong di Lapang Banteng. Tapi lamun janji kabogoh nu dipake ka cinta jam 12 urang datang jam 3 bener moal. Laksana moal. Neuh ibadah ka Allah hayang meunang pitulung unggal poe restan waktu nu dipake. Mana bisa rek meunang. Bener nya panya. Laju salatna ge make kaos kutang we. Allahu Akbar. Sarua jeung ngajak tinyu ka Allah eta. Ka pasar teu wani make kaos kutang ai ibadah ka Allah make kaos kutang. Laju salatna ge garabag-garabag teu puguh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Waalaikumsalam. Wurak dok deku. Ibadah garabag-garabag meunang pitulung ti Allah moal. Dagang garabag-garabag meunang duit moal. Nyemah ka tatangga garabag-garabag mangih dahar moal. Moal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ye mamang nyabanya dek. Wayana we mamang dinas. Wurak dok deku. Cai ge moal mangih sia. Lamun nyaba hayang menang dahar kudu kumaha cing-cing nyaho kana waktu. Memeh asa kejo urang geus datang. Nah, cocok. Ngobrol dikasedihkeun morengkel urang. Dikhawatireun mau tidak mau nu boga imah ngayakeun persiapan saaya-ayana. Sebab ieu jelema memeh asa sangu geus nampura bae. Kira-kirana mangih dahar moal. Nah, urang oge lamun hayang menang pitulung ka Allah sim kuring ngabejaan. Lamun subuh jam 3:30, 3:40 urang kudu geus datang. Memeh waktu kudu geus datang. Dengan pika sedihan urang hubungan ka Allah. Si beungeut ku cai mata kadanan bari ceurik menta dihampura ka Allah Gusti menta rijian anu seueuh. Gusti abdi anjing terek ngeteng kangkung tu serang blak-blakan. Muga sing untungna gede pasihan nu halal anu mangpaat Gusti dagangan abdi muga sing dipake karesep ku sadayana dulur abdi umat Islam osok menta kitu osok anak abdi muga sing saroleha téna ti peuting lengas lengis sangkan urang meunang pitulung ti Allah kitu atuh. Benernya Pak. Tah di Mekah mah kitu. Eta ge nu geulis mun cara sakola lulus ujianna. Laju salakina ge bener deui. Aya nu geulis ngajak bobo suka keneh ngaragragen mah. Tuh, lulus ujian. Pamajikanana teu dahar sapoe salaki teu mawa naon-naon daek maseaan. Henteu. Sabar we tawakal ka Allah. Kadaangan ti surga ku Allah dibaekeun kana ase. Tah dulur-dulur sadaya. Anu kuat teguh kaimanan ka Allah nu maha kawasa teh kitu Allah anu baris nangtayu. Tah urang oge bapa sim kuring ngaduakeun ka masyarakat anu aya di lingkungan RT 13 RW 04 kalurahan Galur. Mudah-mudahan cita-citana laksana. Di Masjid Nurul Islam mudah-mudahan banjiran ku sodakoh jariah ku para saderek alit maupun ageng sangkan mudah-mudahan laksana masjid urang tiasa katingal pak saena insyaallah ya alam pembangunan mudah-mudahan tah dulur sadaya hayang angeus ieu Masjid Nurul Islam hayang bener hayang. Hayang getol kana salat nah hayang.
lamun kusim kuring dibere jampena daraek, wayahna panjang setik menyepenya. Daek nurutan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma maksakeun geus sakit we jampen. Aksakeun. Sampai di mananya, Pak? Dah mudah-mudahan geus disimkuring sakieu bae. Mudah-mudahan jadi pamatri. Oge di mana pala saderek perlu ngupingkeun setel bae radio ka Agustina. Pala saderek insyaallah ku bapa hamangku dilaga sim kuring meureun pasti disetel di pamancar Agustina. Tah eta jampe ulah poho-poho sakitu we ti sim kuring lamun hayang angeus masih dulu isama sakeun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.